Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui pamirsa sadayana sareng Mang Ino dina sajak Siloka Sunda rekaan teh Anita Ahmad. Ulah hilap pamirsa pangrojongna like sareng subscribe na nu tos subscribe hatur nuhun sumangga nyanggakeun. Kiwari kapahung rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sajak Siloka Sunda rekaan teh Anita Ahmad ulah hilap pangrojongna like sareng subscribe. Nutos subscribe hatur nuhun. Kalayan nyebat asma Allah subhanahu wa ta'ala nu maha ra'uf. Nu maha welas asih ka makhluk. Moal sulaya moal ngabebeda estu natra narahmatna. Mipit amit sejawiti muka rasa nurumasa. Sangkan jagat terjadi mamala. Kapahung rasa. Mepes puting nurehe simpe sajadah jadi dampara hidup aja di pangkekes. Seca amin sedamunut kagusti nu maha gopur. Ya Allah abing nyanggakeun samudaya diri sagala rasa. Sajak Siloka Sunda rekaan teh Anita Ahmad ulah hilap pamirsa pangrojongna like sareng subscribe na nota subscribe. Jalan hirup nu dilampah rumasa loba kalai. Geuning kieu karasa ngagugu nafsu loba kahayang. Mudag mangsa, mudag rasa. Kurek ngajual bentang tapi lalikan udarata. Kekeh hayang ngarojang nu anggang tapi lalikan kanu tangtungan. Ya Allah nu maha malik nu kawasa ngabulak balik rasa. Anjeun mungguh maha uning jalan hade nu mawa sampurna. Moal sulaya tengah beda-beda estu natratuna kodakna. Sugantea nyawang kahayang nu boa ukur kalangkang. Sajak Siloka Sunda rekaan teh Anita Ahmad ulah hilap pamirsa pangrojongna like sareng subscribe na. Foto subscribe hatur nuhun. Semangga urang lajengkeun deui. Hariring dalingding peuting mawa diri sangkan ngadangding. Dangding puting nu ngagelik mawa diri sangkan eling. Duh hariring bet jadi hariwang.
Bismillah dina amparan sajadah, olahraga ngabedah rasa, rumah sadiri gesulaya midua rasa tanpa karasa. Urat katineng nu matak nineng yang karuk akulah rasa, kahayang ukur lalayang waleang di awang-awang, diheung teuing bakal nyangsang. Asih diri tengah jadi katresna jadi carita, najan teu atrat tapi natrat katesna moal rek hilap. Sajak siloka Sunda rekan teh Anita Ahmad ulah heula pamirsa pangrojongna like subscribe-na atau subscribe atur nuhun. Najan lihat najan berat duriat sing kudu pegat, buat jaga yang dimana lalayang napak nyanyang sang. Sejak katimu kapuluk kasandang kasorang, angin kodrat tungaraja asihna nu maha kawasa. Nampi tumarima, la haula wala quwata illa billah. Kapahong rasa, hatur nuhun, wassalam. Hatur nuhun pamirsa sadayana tos ngadangukeun sajak siloka Sunda rekaan teh Anita Ahmad. Ulah heula pamirsa pangrojongna like sareng subscribe. Hatur nuhun atau subscribe, hatur nuhun. Diantos sajak salajengna rekaan teh Anita Ahmad. Hatur nuhun, hatur nuhun.